Gitu. Sampurasun. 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 Sareng saha? Kunaon? Lantikna, nah. Lantikna sareng saha ieu teh? Wah, teteh saha? Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangtos sapanginten wargi Aka TV di mana rayana. Alhamdulillah rayana simkuring baris ngucapkeun heula ngaros bingah tangtosna dina wengi ieu simkuring dipasihan kasehatan. Alhamdulillah panginten tiasa nyarengan pamiarsa Aka TV di bumina sewang-sewangan. Tangtosna masih dina acara nu sami nyaeta acara angin peuting. Anu sakumaha panginten angin peuting teh sok kadang muringkak bulu punuk. Sok kadang. Kadang. Kadang gitu kan. Kadang muringkak bulu beuteung. Aduh, eta mah benten deui. Alhamdulillah panginten awowo ya. Langkung urang uniakeun heula kaleresan dina acara angin peuting wengi ieu. Alhamdulillah kasepingan bintang tamu. Bintang tamu. Kaleresan aya pangesana Teh Rina. Nah, selamat malam. Wah, Ucil, selamat alhamdulillah, selamat malam. Ayo, Ya. Makin ganteng lah ayo ya. Wah. Teh Rina di uniakeun lah aya pangesana Kang Didin. Sama Pak. Nah, begitu panginten wargi-wargi Aka TV sareng tangtosna baraya angin peuting. Ayeuna sim kuring ngadegna di tempat teh anu katawis panginten bisa pangkeren sim kuring teh ieu teh kaleresan aya bangunan. Bangunan ieu tiasa disebat menurut informasi villa. Villa. Nanging panginten villa ieu teh villa ti ngawitan ngadeg dugikeun ka ayeuna teh kosong. Kosong sama sekali. Nah, menurut informasi di tahun 2010. Berarti ayeuna 2020 10 tahun. Nu bade nincakana 11 tahun kosongna. Nah, numutkeun gitu seueur informasi ti wargi-wargi atanapi nu caket dina lingkungan ieu. Ieu teh pamika pemukiman mah kirang langkung aya 20 km, 20 meter, Ya. 20 meter. Tapi alhamdulillah teh dina wangi ieu aya penduduk asli malihan mah kapungkurna kantos ngajagi ieu villa. Tah, kukitu panginten urang nanti lebih supaya non lebih raos-naosna. Ya. Urang panggil wae panginten kanggo pangasana Akang. Mangga Kang Dudung. Kang Dudung mangga ka dieu. Sehat Kang. Ieu, kuningakeun. Selamat malam Kang. Kang Wowo, Beres. ieu aya selaku penduduk asli putra daerah sareng Kang Dudung. Kang Dudung teh. Kang Dudung coba kapal ini gerak. Nah, Ya, paling Agak ke tengah. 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 Saya geser ya, Ya. Kang? Oke. Kang Dudung leres kapungkur waktu ngadegna ngawitan villa ieu kantos ngajagi di dieu. Kantos. Kantos sabaraha lami? Selama 3 tahun. 3 tahun. 3 tahun. Nah, abdi panasaran teh salami 3 tahun eta kantos teu Kang Dudung ningal atanapi hal-hal anu di luar nalar gitu kan. Aya eta teh Pak. Nya nu ya gitu secara bahasa kampung teh nemongan. Nemongan moy. Sok oge anu hantu warna hitam. Hantu warna hitam. Terus? Terus salian teh eta? Salian teh eta nu pang ieuna pan tiap malam Jumat aya nu suara budak alit teh budak TK. Ah, budak alit suara nu nuju amang gitu. Nya budak TK. Heeh. Nah, terus sih ieu nu di balong. Di balong. Tingkat curibek, tingkat jelebug. Siga nu nuju ngojay. Nya. Oh, itu aya balong? Aya. Salian teh eta? Aya, Pak. Mung sakitu. Gitu. Berarti seueurna sering kakuping teh murang kali alit nuju amangan atanapi anu nuju renang di kolam renang. Nah, ayeuna urang taroskeun ka Teh Rina. Kaleresan Teh Rina ieu teh ngagaduhan indra keenam. Benten sareng Bukan ini ya, tapi kita juga apa sih maksudnya lebih peka lah. Lebih peka. Nah, anu sakumaha panginten diuningakeun ku Kang Dudung neme les teh numutkeun Teh Rina. Kalau menurut aku sih ya, dari pertama kita datang ke sini aja udah emang udah sambutannya udah wah banget. Udah wah banget ya. Kalau buat aku pribadi udah wah banget loh, Kak, ya. Memang Makanya iya. datang agak gimana gitu ya. Udah wah banget karena mereka udah sepertinya udah menyambut gitu, karena mereka udah nyambut. Nah, tapi alhamdulillah mungkin lebih ke positif ya, Kak, ya. Mudah-mudahan ya, Kak, ya. Ya yang disebutin mungkin ada salah satunya yang aku lihat dari pertama datang memang ada, cuman maksudnya kayak anak kecil belum kelihatan sih. Anak kecil mah? Ya, belum ya, Pak, belum kelihatan lah. Cuman anu katawis ku Terina enak. Yang bisa yang dibilang bapaknya ini yang hitam itu yang tadi saya lihat sih yang di kolam ya, Pak? Di kolam. Yang di kolam. Di kolam. Malian aya nuju aya? Gak ada sih untuk saat ya mungkin ada, cuman dia tidak menyerupai Tidak ya, tidak menyerupai untuk saat ini. Cuman hawanya udah ada ya, Pak? Udah ada. Udah ada hawanya. Karena memang jam-jamnya mungkin kalau saya lihat jam-jamnya terbatas yang kalau dia ngeliatin ya, Pak. Iya. Bukan saatnya gitu. Sekarang jamnya belum tepat mungkin. Nanti coba tadi kita lihat. Terus kebanyakan yang aku lihat dari pertama sambutannya sih ya nana-nana cantik ya, Pak. Iya, iya. Bisa dibilang Nana-nana ya. Cantik ya, Pak, ya. Nana-nana cantiknya udah pada menghadap ke kita semua, tapi nggak apa-apa sih. Neneng. Mudah-mudahan. Iya si Neneng Kak ya. Saya sebut Neneng Kak aja. Ya tapi mudah-mudahan sih nggak apa sih, nggak jahil lah. Mudah-mudahan. Ya salami urang nanti saling ganggu. Ya intinya gini aja, saling menghargai dan kita positive thinking aja sih. Iya. Gitu. Tah, ku ayana panginten wargi-wargi AKTV, ku ayana acara Angin Peuting ieu sim kuring seja bade ngaganggu atanapi bade ngusir atanapi ngalihkeun, karena numutkeun naon teh, numutkeun memang payunan aranjeunna dibanding urang gitu kan. Leres, leres. Nanging panginten dina acara Angin Peuting ieu yen bade naon teh, bade ngabuktoskeun. Yen dohirna mah tos jelas kan. Iya. Nah, ieu dohir. Nah, dina gaibna ge tangtos aya. Nu sakumaha panginten katawis ku Terina namanya. Tah enak numutkeun Kang Didin ya. Anu sakumaha panginten aurana dina ieu waktos, sapertos kumaha aura anu atanapi aya nu ngolebat tah katawis ku Kang Didin atanapi sapertos kumaha? Sapertos anu tos dicarioskeun ku teteh, emang leres pisan. Leres pisan. Mohon. Sekarang anu anu saleresna anu ngajukir di dieu teh acan waktosna. Ka tinggal. Jadi aya waktosna. Kang Wowo bilih bade anan teh baris aya pertarosan ka kanggo Kang Dudung atanapi kanggo bintang tamu. Iya. Bengi ayeuna ieu. Ini panginten patarosan ti Wowo Tayo gitu nya. Nya rada buringkak buluk-buluk teh nya. Tahu bisa tah. Panginten anu ditaroskeun ku Wowo Tayo. Ieu teh positif atanapi negatifna, seueur-seueurna anu positif atau negatif berarti. Ya, kalau menurut saya sih sisi positifnya lebih ke 30% ya, Pak, malah banyaknya negatifnya ya. Negatif. Iya. Karena kalau yang saya rasakan mungkin ini dulunya, tapi kita nggak tahu, mungkin karena orang penduduk sini si bapaknya yang tahu mungkin ya. Iya. Kalau menurut saya ini dulunya, ini villa mungkin dipakai buat kotor lah, paham lah? Oh iya. Ya, Pak, mungkin kayak ya nggak usah dibahas lah, udah nggak usah dijelaskan, pasti pada mengerti lah. Yang pada intinya pada contoh intinya, di nanti dianggo kotor lah. Ya dipakai kotor lah intinya gitu kan. Kalau kayak gitu negatif lebih banyak. Lebih banyak. Jadi justru menghilangkan sisi positifnya. Ada sih ya, Pak, ada yang beberapa yang menjaga, tapi lebih kuat ke negatifnya. Tapi insya Allah sih nggak sampai ke Enggak. Apa kita wargi-wargi AKTV, tangtosna panginten urang cobi ngaraksokna ka kabahan ditu. Karena itu kan urang teh di payunan percis naon teh pisan di payunan pila. Pila. Nah, Terina, Kang Dudung oge Kang Wowo sareng kasepuhan urang cobian kapalihan itu panginten. Urang cobian, ayo. Mana mana? Kang Dudung teh ti payun dah. Ya, habis juga. Nah, jalan dulu. Kang Dudung, pami cobi palih dieu ieu teh di palihan dieu teh memang aya makam. Aya. Aya makam. Aya. Nah, kela pamirsa, ieu nu katawis panginten Kang Didin tos nyobian berinteraksi gitu dah. Aya aura naon tah, Kang? Rada lumayan. Sakedik aya aurana nya teh negatif. ya kudu diuninga ku eta. Iya sih, ini juga agak ini ya, maksudnya agak ini juga ya Pak, agak-agak bertentangan sama kita loh. Yang ini satu, mungkin tadi Bapak juga udah minta izin, setidaknya agak susah sih ini, agak susah nih, cuman mudah-mudahan sih nggak bakal agak rese juga ya. Ya mudah-mudahan bisa kita tanganin lah. Gitu. Intinya mah kita di sini kan minta izin, bukan buat apa-apa ya Pak. Yang penting lah kita saling hargai. Ya, saling hargai aja. Sosok naon tah anu katawis ku Terina? Yang saya lihat, yang biasa Bapak bilang itu yang katanya hantu yang hitam itu Pak. Yang aku lihat sih tinggi ya. Tinggi, tinggi besar. Tinggi, nggak besar, justru agak tinggi, nggak besar, nggak kecil. Mungkin badannya kayak si Bapak ini tinggi, tapi tinggi. Cuma tinggi. Lebih tinggi lagi dari ya inilah pokoknya ya Pak, lewatin lah ya, lewatin. Cuman dia si tangannya itu karena panjang, jadi kayak bongkok gitu Pak, jadi gini. Iya. Si kaki, kan itu ada kolam ikan ya. Iya, iya. Si kakinya tuh dari sana ke sini tuh ya nyampe. Begini ya. Dugi ya. Tah, manawi Kang Didin uninga anu sakumaha pengen sosok anu dicarioskeun ku Terina nembe wastana gitu tanapi anu di saur nih. Mohon mohon di saur. Diuniakeun namina Mbah Jangkung. Mbah Jangkung. Mbah Jangkung. Alhamdulillah panginten ayeuna parantos nanti aya urang nya. Iya, leres. Di pengen urang sadayana. Mohon mohon. Karena memang si Mbah ini, si Mbah ini tuh memang yang di apa sih yang dituakan di sini. Yang dituakan tuh ya ibaratnya kasepuhan. Kasepuhannya di sini tuh dia yang menjaga di sini. Gitu. Emang banyak, maksudnya yang lain-lain juga banyak. Cuman yang lebih di apa ya? Diseganin sama yang mau-mau itu si Mbah ini. Kasepuhan. Iya. Si Mbah ini. Kalau kata kita ketua gengnya dia lah gitu. Tapi alhamdulillah panginten untuk ya nanti positif pangintennya. Ya memang ada sisi negatifnya kalau saat yang nggak si bapak ya si Mbah nggak suka itu ya jangan terlalu sama ya, terlalu itu. Tinggi nyombong karena wah nggak apa-apa nggak bakalan apa-apa, jangan. Itu si bapaknya yang nggak suka, si Mbah itu nggak suka. Nah panginten Kang Didin anu sakumaha panginten ninggalna Teh Rina seueur anu kataos ku Teh Rina panginten cobi urang taros deui naon anu dijelaskeun ku Teh Rina ya. Tadi yang pas kita sebenarnya sih pas aku masuk udah ada yang ibaratnya kayak manggil gitu loh, ini loh aku pengen ngobrol. Palihan mana? Ya, dari pertama datang, maaf, di toren, dari toren. Toren, toren. Duduk. Dia rambutnya panjang tapi bukan jenis bukan, bukan. Dia emang perempuan. Dia perempuan. Tapi dia bukan sejenis itu. Bukan sejenis itu. Nah pas tadi kita lagi ngebahas di sini juga ada bapak-bapak ya Pak. Tapi kita udah izin. Tiba-tiba aja datang set langsung fokus ke kita. Oh, pami ngawitan tadi taya? Belum ada, justru pas kita datang ke sini baru dia langsung fokus ke kita. Nah ini menarik Pak, menurut saya Pak, maksudnya kalau si perempuan ini kita kalau masuk ke media, aku juga media gimana? Oh, apa enggak? Biasa, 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 biasa. Coba mangga ya. Dicoba di kita mendingan kita ke sana dulu, kita cek ke sana dulu. Ayo, ayo. Sebelah mana, sebelah mana? Ayo, ayo. Kayaknya dia mau cerita sesuatu. Aya nu bade didugikeun ya, gitu nya. Pengen cerita sesuatu karena dia sendiri menyendiri di jadi di kelompok di sini tuh banyak kelompok yang ibaratnya anak kecil tadi memang ada ya Pak, ya, terus ketahuan yang ketua itu si Bapak Abah Mbah Jangkung tadi, ya. Terus yang miska-miskanya itu memang banyak, tapi dia lebih menyendiri, ya. Lebih menyendiri, lebih ya. Menyendiri dia lebih apa? Lebih pengen sendiri. Ya. Nah, jadi ini yang saya menarik ini justru yang banyak yang di belakang yang deket ke aku tuh merasa buat aku sih udah biasa. Cuman ini yang dari tadi aku di anu di toren teh ya? Iya. Kok ini kayaknya aku lebih tertarik ke sini ya. Lah. Makanya kita lihat aja deh. Ayo, yuk, orang ke toren yuk. Ini Kak, menarik sekali. Oh iya. Nah, dari tadi dia udah kayak udah manggil. Ya. Jadi dia rambutnya panjang banget. Duduk yang ngeliatin kita ke sini. Entah dia pengen mungkin ada cerita apa gitu ya. Ya. Kita kan belum tahu. Nah, jadi si perempuan ini kelihatannya muram banget, sedih banget. Gak tahu kenapa ini dia. Ya. Anu katawis ku Teh Rina. Kinten-kinten yuswana nu katawis. Masih muda. Masih muda. Sekitar 26-an. Dua kalau oh ya 20 2, 26 2, 26 25-an. Itu kayaknya udah sedih-sedih banget kenapa. Ini nasi aku pengen tahu ini. Pasti ada yang pengen disampaikan. Ya. Saya nggak ngerti ya. Bilih bade berinteraksi. Ya. Luar Pak. Ya, Pak, didamping. Iya. Oke panginten wargi-wargi Teh Rina cobi berinteraksi. Sekarang panginten mudah-mudahan tiasa berinteraksi. Sampurasun. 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 Sareng saha? Kunaon atuh? Nyungkeun lantipna. Nah. Nyungkeun lantipna sareng saha ieu teh? Wasta teh saha? Asli urang dieu. Sanes? Sanes. Ti palih mana? Coba ti palih mana? Palih mana? Oh, caket itu. Tos lami di dieu? Lami. Sabaraha ratus tahun atau napi sabaraha tahun? Tos lami? Dipiceun. Oh. Dipiceun wargi. Kawitna ti mana kawitna? Nyalira. Nyalira. Oh. Janten di dieu tos betah. Henteu. Henteu. Cara teu betah. Tapi hoyong uninga abdi Kang tiasa ditaros wastana deui. Pami namina saha ieu teh sareng saha? Lah? Lastri. Lastri. Oh, Lastri. Lastri. Pangna Lastri dipiceun ka dieu teh alasan naon lah? Dibunuh. Gitu. Dibunuh di usia berapa tahun? 25. 25. Dibunuh waktu yuswana 25. Dibunuhna ku diperkosa. Janten panginten diperkosa terus dibunuh. Oh, Atas rasanya sok. Urang sampurnakeun panginten nya. Sok. Sok nya. Sok urang sampurnakeun nya. Sok, maksudnya? Lah. Oke panginten wargi-wargi. Oke panginten wargi-wargi TV anu namanya kauninga panginten anu lebet teh rasana nyaeta Neng Lastri saurna kawitna ayeuna dibunuh teras dipiceun. Teh Rina? Ya. Nah, alhamdulillah Teh Rina. Sebenarnya. Stabil, Ya, stabil, stabil. Tapi dan gitu wargi-wargi AKTV tangkapnya acara angin peuting alhamdulillah namanya Teh Rina Berinteraksi. Tiasa non teh tiasa ngamediator janten tiasa berinteraksi. Ya. Anu suka panginten nunutkeun Kang Didin lah neme. Nu katawis ku Kang Didin atas jelas kan istri kan saurna kan Mohon, mohon. teras dibunuh dengan alatan diperkosa. Diperkosa. Tapi anjeunna teh kinten-kinten ya sabaraha lami di kan tadi kan saurna di naon teh dipiceun ka dieu saurna. Mohon. Ya sak mun teh mah mun teu cacan lamian. Cacan lamian ya. Karena 2 tahunan. 2 tahunan. Iya. 2 tahunan. Teh Rina, jadi kapan kapan gini? Tar dulu. rautnya ya. Yang ini sedih gitu, kayak punya dendam juga. Ini emang dia negatifnya tuh karena dendam, Kak. Karena dendam. Dendam. Tapi dia udah nggak tahu maksudnya yang maaf yang ini dia itu siapa. Dia tuh nggak tahu sampai saat ini tuh nggak, itu yang bikin dia penasaran. Dia dibunuh kan, dia dibunuh, diperkosa, terus dibuang, ya dia nggak ngerti siapa gitu. Orang nggak ngerti. Kalau mungkin kalau kita punya dendam membunuh orang, kalau orang ketahuan walaupun udah meninggal tahu Iya. siapa siapa. Dia nggak tahu sama sekali. Tapi mudah-mudahan ku kitu panginten ku ayana acara Angin Peuting ieu anu sakumaha panginten namanya tos katawis kurang sadayana almarhum Neng Lasri, mudah-mudahan sing sampurna. Amin. Amin sampurna, mudah-mudahan ditampi ditampi saling dibuka surga gitu nu Maha Suci. Tapi dan urang cobi teh kapal yang itu atanapi numutkeun Kang Didin ieu urang bade ka lebet nu caketan vilana atanapi Ya mana ke sekitar ieu villa nu sekitar ieu urang cobian nya. Nya, urang Ku kitu panginten ayo yuk. Kawitan ka dieu lah panginten nya. Ieu anak tangga lagi memang terus lumayan ini ya. Udah agak rapuh ya. Terus bangunan udah lama banget. Memang kan 10 tahun. Lebih, Jadi, Kak. Lebih, Lebih. lebih. Jadi bangunan lagi memang terus kosong. Aurana memang luar biasanya ya. Oh. Ini nembe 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 non teh ujungna, ujung sebelah kanan sekarang katawis kurang sadayana di paling kanan teh aya kolam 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 ikan. Ikan ya. Bade majeng deui. Cobi. Mulai ya, Pak. Iya. Mencium aroma-aroma yang tidak sedap. Ini pami nu katawis mah itu posisi ruangan kamar ya. Ruangan kamar ini. Terus ya. Kumaha Terina atanapi Kang Didin urang bade majeng deui ka ditu atanapi Majeng. Majeng majeng deui. Urang review deui nya pengen. Ya. Ya, mangga. Iya, enak panginten urang nyobian ka paling kiri, nah tadi paling kanan, ini ka paling kiri. Aya aya suanten nya, aya suanten naon gitu gitu. Ini gini loh. Yang saya rasain kayaknya ini kayak memang jalan mereka ya, Pak. Emang iya. Oh, jalur. Jalur. Jalan, Jalur, jalurnya iya. Dia, mereka Oh. jalan. Jadi justru dari atas tuh memang nuntutnya ke sini, arahnya jalan kayak jalan alternatif mereka. Ini yang saya sebut tadi yang ngerasa paling ini ya, Pak. Benar gak sih, Pak? Iya, betul. Ya, sini kan kebetulan. Dari sini, dari ya ini jalanan. Kamera biasa ditinggal tadi. Kita gitu kolam. Kolam ikan anu sakumaha panginten teu difungsikeun deui. Janten istilahna mah cai ge ukur nya saujelatna lah, cai ngan teh ngandalkeun cai hujan panginten nya. Anu katawis ku Terina. Ya jadi kalau menurut aku pribadi yang aku rasain, mungkin kalau salah maaf ya, Pak. Jadi ini tuh jalan mereka. Jalan, Iya. Akses jalan. Akses jalan mereka. Kanggo aktivitas panginten nya. Iya, maksudnya mereka ya lalu lalang di sini, Oh. mondar-mandir ya di sini gitu. Tapi memang memang yang lebih numpuknya ya di sini. Di sini numpuknya. Kita lihat ke sebelah sana Ya, deh. ayo, Saya ayo, mangga. penasaran. Nah, yang tadi yang saya cuma agak bau-bau. Ah, iya nih. Bau apa gitu ya? Tapi cuman aroma aja, tapi nggak kelihatan kalau di dalam apa dong? Di dalam apa di apa emang nggak kelihatan? Nyium nggak sih? Dia belum. Aroma tape, bau tape. Iya. Ya, heeh. Terus Iya. tadi nggak ada kan? Ya, tadi teh aya. Cuma ayeuna aya non teh aroma non teh Tape. Aroma peuyeum. Tape, Peuyeum kayak tape. Tape singkong. Iya. Agak, nah hilang lagi, ya kan? Iya. Hilang lagi. Ini yang di sini kalau buat aku titik yang jahil di sini, yang kata si abang tadi yang kadang-kadang ada yang ini, ada yang itu, ada yang Oh, ini. Kata si Kang Dudung tadi. Ah, ini kayaknya yang itu anak kecil juga banyak, ada beberapa. Wah, kalau yang aku Di dengar bawah itu kan. Aku dengar lo gila lari-lari kalau mau diomong lari-lari bolak-balik mondar-mandir. Janten saur naon teh lamun misalkan ngowo tiasa ninggal. Janten nya katawis nama wah. Lagi pada main seolah-olah ya dia namanya anak kecil ya, kan. Emang ya udah mulai ada anak kecil. Terus yang nah si maaf nih, villa ini yang aku bilang pakai kotor, titik-titik bener-bener titik kotornya itu ya di ruang tamu. Di ruang tamu. Iya. Titik di ruang tamu. Rupi nama bang itu orang coba ngali di kantor itu karena kalau pamit paling dia asa kirang nyaman gitu. Karena hawanya udah mulai agak luar biasa. Coba kalau enggak kita lihat agak ke sana dikit, agak ke atas kan di atas ada balkon. Coba lihat ya, kameranya ke atas. Baris diuningakeun bang itu. Ya, sambil lihat nih. Kita lihat sini, boleh? Nah, kan sini. Oke, panginten wargi-wargi KTV. Wow, supados naon nya urang teh kan tadi tuh atau kemudian review sakulilingna villa. Iya. Cuman aya leres teh Kang Didin atanapi Erina aya tadi teh pengen di urang tadi itu nya. Leres. Ada batas yang nggak boleh dilewatin. Nah, akhirnya kembali lagi kanu tempat anu ngawitan tadi. Nah, supados teu janten naon teh fitnah. Dan sareng mudah-mudahan ku ayana leah manahna panginten tiasa lungsur teh kasepuhan di dieu panginten supaya urang tiasa berinteraksi silaturahmi gitu panginten. Iya. Kalarasan Kang Didin aya salah satu mediator. Ku kitu teh panginten urang panggil kanggo ka Kang Ramdhani mangga. Yuk mediator mangga. Lagi Kang. Sini Kang, di tengah. Pemirsa TV tantosna panginten wo ieu salah satu mediator. Tiasa diuningakeun lah panginten diperkenalkeun lah namina. Ramdhani nami abi. Ramdhani. Tapi pengalaman kantos nu namina naon teh sebenarnya teh keraksukan atanapi kumaha gitu tah. Kantos. Kantos. Kitu panginten Kang Didin bari dikawitan ayeuna. Mun kawitan. Kawitan wae. Mudah-mudahan biasanya. Sampurasun. Sampurasun. Assalamualaikum. Sampurasun. Iya pilih jadi hapunten pilih dapat diberi tapi teu hapunten pisan kumargi abi sareng rekan-rekan hoyong ngaguar yen ngayakinkeun ka jalmi-jalmi anu teu percaya yen ayana para hodam ieu di pertempatan. Mangga kayang mugi-mugi abi nyuhunkeun dadaranana ieu sajana pertempatan. Boleh tahu namanya siapa? Sampurasun. Sampurasun ya. Sampurasun. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Manawi ngawidian abdi sareng rekan-rekan hoyong ngamaskan. nami aya. Nuhun. Gitu di punten. Nuhun. Ponorogo hoyong terang nami. Ini di palihan yang digaji ibu. Oh si bapak tadi. Anu kata wis tadi ku. Iya. Yang tadi aku bilang pertama dia langsung det ya. Alhamdulillah yang. Abah ya kayaknya. Ayo, Abah ya. Abah, oh Abah, Abah. Ya. Kumaha ieu aya langsung wae nya Mbah. Ieu pertempatan sajarah ka tukangna. Nah, gitu, hoyong uninga. Hoyong uninga gitu. Abah, gitu ya. Apa sama? Kumaha? Kumaha sajarahna? Kenapa? Hah? Bilih aya anu bade dikedalkeun, anu ditepikeun ka sadayana. Bilih anu bade ditepikeun. Sok. Ya, leres. Abah di tinggal anak-anaknya. Oh, berarti ya, kalau masih atau masih masih abah, masih abah. Dibuang sama anak-anak. Abah dibuang sama. Pami abah sawastana, namina namina. Namina abah saha? Namina. Oh, beli anu bade didugikeun gitu tah. Bilih murang kalina abah yen sanes teu hoyong ngajarahan sigahna teu aya teras teu aya bade dijarahan teh jarahan ka mana anu katinggal ku abi abah teh makam makamna teh makamna teu aya teras. Saya patok. Gak ada patok. Nah, bingung orang-orang. Ya, mugi-mugi abah dijurang doa ku para reng-rengan, mugi-mugi abah cing dicaangkeun. Amin. Di alam kalangan dihapunten sagala dosa dosana. Amin. Ya. Dihapunten murang kali abah. Sanes hoyong ngajaran ka abah. Ya, rupina teu aya. Mohon leres. Tapi kayaknya ada sesuatu juga yang pengen disampaikan. Gini loh, yang aku rasain, yang aku rasain ini si abah ini ya satu itu makan nggak karuan. Iya. Pernah disakitin anaknya. Oh, oh iya. Itu. Kantos dinyerian ku udah lagi sakit kayaknya, lagi sakit, gak diurus. Nah sampai meninggal baru ketahuan meninggal baru di ini terus udah. Oh. Leres. Jadi nggak pernah dijarahin, nggak pernah didoain. Karena ya. Kayaknya anak-anaknya lebih apa? Nggak peduli. Ya. Sok sanaos ku murang kali abah ya, mudah-mudahan di jurung doana ku para rekan-rekan mugi-mugi abah abah sing sampurna. Amin. Amin. Udah ya bah ya. Bah, jangan kelamaan ya. Ya, abah tiasa kalau nyalira. Tiasa lungsurnya. Tiasa lungsurnya dah. Oh, sok ya. Udah ya bah. Jan. Jangan sampai ada yang masuk lagi. Kang. Kang. Kang, cai, cai, cai. Anu sakumaha panginten didugikeun saur Abah, saur Teh Rina oge. Leres panginten sami. Ya. Kang, bentar Kang. Hah? Ini kalau udah dibuka gampang lagi masuk soalnya si bapak ini. Iya, ya. Kalau udah dibuka udah gampang lagi masuk. Ya. Sini. Yuk. Dah. Fokusin aja. Bisa ngadep ya. Biasa. Oke panginten wargi-wargi AKTV tantosna oge baraya angin peuting. Anu sakumaha panginten anu numera anu lebet teh cuman sayang teh ngauniakeun wastana nya. Wastana tapi anu katawis ku Kang Didin namanya teh kumaha tah? Nya pami rangkum nya di rangkum ya, rangkum. Di rangkum janten di Abah tadi. Janten ulang silakan, silakan, silakan. Oh, Assalamualaikum. Sampurasun. Bilih aya nu bade didugikeun leres. Sampurasun. Assalamualaikum. Sareng saha? Sareng saha itu? Sareng saha? Aya? Nu di dieu. Nu di dieu. Pami wastana saha ieu teh namina teh? Dan kedah terang. Kedah terang. Oh, gitu. Abi sareng reng-rengan mungkin dihapunten. Yang ganggu. Tapi abi sareng reng-rengan hoyong ngaguar kanggo bahan bekal urang nya. Bahan bekal sareng nguningakeun. Sareng nguningakeun yen di dieu teh aya hodam anu kedah dipercanten ku wargi-wargi sadaya. Leres gitu. Ma yang ngidini ngidina ngidinan manawi tiasa gitu. Upami tiasa abi dihapunten. Ya. Nuhun nuhun. Langsung sebentar. Eyang kersa ngauningakeun wasta teh hatur punten sadayana abdi. Oke. Oh, janten anu lebet ka ieu teh jika anu rada sesah gitu. Iya, ya. Panginten tiasa dikatakan gitu. Jadi aya anu bade didugikeun nya anu bade didugikeun gitu. Eyang tah. Didugikeun kanggo wargi-wargi anu teu mercanten ieu ku abi bade teh. Naon anu kedah di kedal ieu. Mohon mohon tah. Terus mohon. Mohon mohon mohon. Panginten eyang ai nu namina jalmi sok sanajan panginten rebing ceuli teu nguping panon bolot teh teu ninggal panginten gitu. Rasa maneh teh meureun teh aya sasaha meureun nya. Ya, nya nyuhunkeun dihapunten we panginten diwakilan ku abdi nu sadaya di dieu nyuhunkeun dihapunten. Muhun muhun muhun. Leres pisan. Muhun leres leres. Yen para hodam anu langkung ti payun anu dipertempatkan. Leres leres. Ku kituna panginten abdi sadaya ieu nyuhunkeun dihapunten. Dihapunten. Nyuhunkeun dihapunten. Janten intina mah urang sadaya kudu silih ngahargai. Silih Kudu menghargai. silih menghormati. Ya. Kan? Hah? Ah, teu kenging. Kantos benten. Ya, pasti. Ini mah mungkin diaping di jaring nawe. Nuhun. Nya ya. Leres? Leres. Sok enak. Yang tiasa lungsur nyalira? Tiasa lungsur. Mangga. Tiasa mangga sok. Kurang diajak. Maksudnya kakina, kakina, kalau sok angkat kakina, angkat ina, angkat ina. Cai, cai. Oke, panginten wargi-wargi AKTV tangtosna oge baraya angin peuting. Kang Didin, Ya. Panginten urang cekapkeun deui ka dieu wae panginten. Mohon, mohon, mohon. Karena alhamdulillah panginten informasi sakedik sakedik oge kantos kauninga panginten ku urang sadayana. Teh Rina teh sangadep sakedap. Oh ya. Oke panginten naon rupi bilih aya nu bade didugikeun atanapi pesan kesana ku ayana angin peuting dina wengi ieu, naon anu dipetik ku pangkana Kang Didi. Anu tos ka petik di pertempatan ieu, rupina urang kepada jalmi atuh sareng para kodam anu ieu urang kudu saling hargai, saling hormati. Yen anjeunna leuwih langkung ti payun tibatan urang. Tibatan urang. Tah kitu. Ku kituna panginten naon rupi nu didugikeun ku pangkana Kang Didi leres pisan. Da memang dohir mah tos jelas panginten nya. Mohon, mohon, mohon. Cuman di alam gaib teh memang aya. Ya, Ku kituna ya. panginten sim kuring ku ayana acara angin peuting ieu ngemutan deui kanggo warga bari sadaya ulah sieun, tapi urang kudu percaya. Kudu percaya. Kudu percaya. Karena sieun eta bisa cilaka ka urang sarangan. Leres, leres, leres. Karena sakeuna paribasa atong jalan kadinya cenah. Aya anu aya anu. Tah, leres. Ku ayana maksakeun akhirna manehna lumpat tarik mah jadi titajong nya eta cilaka ku pamola sorangan. Leres. Leres sama. Yang pada intinya panginten urang kudu percanten dan memang alam gaib teh memang aya gitu. Aya. Tapi di mana urang meureunan saling menghargai mah insya Allah papada aman panginten nya. Gitu panginten. Teh Rina manawi baris aya nu didugikeun? Intinya yang aku petik pelajaran hari ini, intinya di atas langit masih ada langit. Iya. Di atas langit masih ada langit. Di atas langit masih ada langit. Jangan terlalu menyepelekan dan merendahkan. Nah. Leres bisa, leres Itu bisa. aja sih yang aku ambil. Tapi panginten wargi sadayana, oh alhamdulillah panginten dina acara angin peuting ieu urang cekapkeun deui ka dieu wae panginten. Oke, kanggo pamirsa AKTV, sim kuring bari nyuhunkeun dihapunten teh bobilih nyandak deui acara kirang sapagodos di manana sawang-sawangan panginten nya. Mudah-mudahan ieu hiburan teh janten panghibur kana kalb. Karena ieu mah hiburan urang mah nya. Mudah-mudahan sing janten mangfaatna malah mandar panghibur teh kana kalbu. Sakitu panginten nu pipiatur sim kuring Kakak Ucil. Noise. Ramdhani. Didin. Akhir kata, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.